السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أرفع الصفات الكمالية. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي خص من شاء من عباده بالمآثر الحكمية. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله خصه الله تعالى بجميع كمالات العبودية. أما بعد، Bupati, Bupati, Nabi Rakyat Taliti, Kang Dedi, yang hadir di tempat Wakabungah Kepulauan Sumedang, sadaya tokoh masyarakat, yang hadir di tempat para anggota dewan, tokoh-tokoh masyarakat, yang hadir di tempat ulama zuama, pemimpin agama, dan pesimpinan di taat di fatwa-fatkan. Memenang duitna Bu Erti, Bu Ceritna kabur. Kuring mah tadi teningali Bu Erti, Bu Erti mah geus pupuh ngarumpuyuk sujud syukur. Tapi ningali ieu mah cenah mah jadi kabeh isukan cimata. Ciri urang Sunda mah aslina Islam. Batur hubungan kurang bu, batur susah kurang susah. Ciri urang Sunda teh geus Islam. Mata kurang Sunda mah ngagambarkeun jalma anu bersih hatepe celik putih, caang bulan, jalan gede, sasapuan tegeuneuk tumaleuk balumbang timur narawang. Ajaran Islam teh pan kitu, batur bungah urang nurutku, batur susah urang nu susah. Al muslim akhul muslim kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dha. Ai muslim jeung muslim teh siga hiji bangunan. Dulur mun batur anu nyerina urang ge dulur nyerina. Suku katingang batu mun ngagoah pahamna nu ceurik panonna. Padahal jauh kita suku karena paham kudu nama gitu. Batur bunga melu, batur susah melu, Alepo ikakaya kurang melu ngadoa, Rohingya ikakaya kurang melu ngadoa. Ulahkan itu datang ngadu atara. Boro-boro ka Rohingya ka Alepo, siga nu heueuh umroh we 3 bulan sakali, eta tangga kalaparan teu apa. Haji we 2 tahun sakali meuli banggo, abdi tos genep kali. Ka mana ka haji saha? Abdi munanya. Ngomong genep kali ka haji, ko umroh 3 bulan sakali. Eta tatangga kalaparan teu apa budak yatim putus sakola teu nyaho. Aya nu kitu aya. Muslim lain. Aya jalma tiba-tiba datang malaikat. Bade ka mana malaikat? Eta carek neangan nyetet jalma-jalma tukang ibadah, manehna rumah sa tukang tahajud, tukang haji, tukang salat, tukang sagala rupa ibadah mah doa ka Allah. Aya catatan abdi dengan pede nanyanya. Sangaran teh Abu Haid Abu Nah, pohai ngarana na kitab saha. Kalau orang ngarana si A, mesti tinggalin teh eueuh ngarana. Eueuh, ngaca mesti. Malaikat da abdi teh tukang ibadah. Da kuring mah teuing da eueuh catet-catet amal anjeun. Ternyata tamaneh nangan ku musorangan we diuk tukang tahajud, ngurus diri wungkul. Hay tatangga. Teu ngarti ka tatangga teh nyaho ka dulur teu akur jeung baraya pasea. Pantes aku geuningna Quran, ara'aitallazi yukadzibu فذلك الذي يدعو ولا يعض على طعام المسكين. Bae urang sebenarnya ho teu maneh nu ngabohongkeun agama, sugan teh kalau tara salat ngabohongkeun agama teh. Ternyata Allah aitan ladzi yukadzibu bidin fadzalika ladzi yad'u. Kalau manusia menghardik budak yatim, wala yahud ala fa'amil. Jangan lu tanya akan pakir miskin. Jadi ketika orang ke diajar ke Islam terukil lain papanyang-panyang ayat. Ayatnya papanyang-panyang, ajengan-ajengan sil goreng ke. Ajengan kidul gak goreng ke, ajengan kaler, ajengan kulon gak goreng ke, ajengan wetan. Beda ajengan kulon ngajina jamaana loba gak goreng ku ajengan wetan. Ajengan wetan loba jamaana gak goreng ajengan kulon. Tong ngaji cukup kai ngaji mah, nucin betul kudu. Ayah asli tuh patut aja. Ayah gitu yang udah gitu di dia mah malpati uwe. Bener teh? Sok ayah nu kitu aya. Tatangan imah mane nyeri sirah aya. Tatangan beli mobil mane nyeri huntu aya. Tatangan maju dagang mane muriang aya. Tatangan tung beli parabola mane beli parame. Tatangan tumpak mobil alus mane tumpak amulan. Aya nu kitu aya. Lahu billahi min. Kita muslim nu kitu lain. Lain.
dia diajarkan ku Kang Deddy Mulyadi. Untung Deddy Mulyadi teh Qur'anna teu pati bisa, hadisna teu pati paseh. Jadi mun Deddy Mulyadi ngaji Qur'anna jago, maca kitabna hebat, aing mah eupagaya. Mau payu aing geus balik. Untung matak mamo aing teh ngamain di ayatan di hadisan ku aing. Sebab aing urang Sumedang ge masih kena berpikir usum agama teh. Mun lagutna, lamun dalilna, dalil. Jadi agama formalitas. Jadi mun dalilna tarik, Qur'anna korowokan agama. Benar eta bener sebagian dari agama. Tapi agama nu bener adalah ayat nu digorowokan, dipraktekkeun ka hirupan eta agama. Kitu mesaroh agama teh. Mesaroh. Jadi urang teh gara-gara kitu jadi miskin kreativitas pae ka. Dibaheula laguna nu disebut islami magadir jeung magadir. Lamun ngalaguna magadir, oh Islam. Kumaha magadir teh lagi Magadir ya kalbi wala tanda naon peting mepelingan diri simpeta rajena hati dong ngapulang oleh tanya oleh peting mepelingan diri mun hayang eling hudangna peting kami terengeng tafakur wa minal laili fatahajjat bihi nafilah talak asayam adaka lakku kama qoma mahmuda simpe tarajena hate taraje naikkan hate urang yang harap ka Gusti tarengeng peting haruda aduh tekeni tatahajud kuring rek mulang ka mana beji peri dilakonan sangengengan terken poe gitu kuring rek pulang ke mana pejit beri dilakonan muna hayangkan sabalik Allah diajar atuh ngelakonan pejit beri diajar atuh mengosongkan beteng ngamelaan lakum tatakun te beteng nadi kosongan tong sebehwai listrik-listrik yang neon taikuda di kadutan jalma letik kejerita naon asa beteng pulang ngegenutan jadi anggota dewan karek tilu tahun ima kejurup-jurup di mana mobil ganti-ganti lu jalan-jalan kalau negeri rajin. Ay, masyarakat anger miskin. Jelema nanya kunaon Pak Ibu teh wakil abdi, Bapak teh wakil abdi. Nah kunaon ari ibu mun sejahtera abdi teh wae, ngajaba mun gaya Pak Ibu teh wakil ente. Ente hayang mobil alus diwakilan ku aing. Ente hayang jalan-jalan ku aing diwakilan ku aing geus tong ngomong aing wakilna. Gelok. Nah bahas kemiskinan di hotel mewah. Ikan heueuh, kita akan mengentaskan kemiskinan ngajedok di hotel mewah. 2 juta sapenting harga hotelna. Daharna saporsi 180.000. Rek ngerasakeun miskin kumaha? Lah boleh mentaskan kemiskinan, coba bahas eta kemiskinan teh diharepkeun jalma miskin. Ngejedog di jabon tegeblek nanaon. Mo korek-korek cok, ame mikir kumaha disebut miskin jalma. Bener teh anu jamaah miskin nu puas. Ieu teh berarti stres memang kitu. Makanya nuhun Kang Deddy DPD Golkar Jawa Barat dipimpin ku salira. Kuring berharap banyak ka salira supaya tatangka caringin ai Golkar teh lambangna teh tatangka caringin. Moal mungkin eta nu nyen Golkar lambangna caringin. Lamun teu boga simbol, lamun teu boga film makna filosofis, matak tangkana caringin, caringin tatanggal anu ngarumpuyuk hundaunna loba. Geus biasana dipake ngiuhan jelema anu kapana. Cina ge pasti loba sabab akarna nancep ka handap. Hartina Golkar kudu jadi tempat ngiuhan rakyat. Bener teh? Kana di tanggal Golkar di tanggal caringin tong loba ting kunti. Tong loba ting juri. Ya bisi ditual tangka anak kuraya. Dipotong. Bener teh? Bener teh wing ngomong. Datang ayeuna geus dimulai ku Kang Deddy Mulyadi begitu mimpin DPD Golkar Jawa Barat, pelantikan DPD Golkar tingkat 2 kabupaten di Jawa Barat teu di hotel. Ayeuna mah bari menerkeun imah-imah jalma miskin di kampung-kampung.
Apa nu ngawengi kuring? Ngawengi geus kantenan jeung kuring ku kurilingan. Minimal aya jalma bae ge ceeti pan menang duit malas juta. Ngadeg-deg ceuti nada can pernah. Tinggal panjenengan nikahan kajeng ohang. Atuh bae aku nu si ohang teh. Bagian aku ajengan sih. Insyaallah, insyaallah. Abdi mah tos jalan di kapun bojo. Sedang nyontohan gak jam. Abdi mah mau nyanu ngesel di kapun bojo. Demi Allah, mama ayah mau kagoda ku nini-nini. Tak tos jalan di. Jadi hantu. Makana, cicing sete ohan. Makana ibu bapak kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah hari ini direka sadayana. Mungkin ayah musuh ulur. Nah, cenanya rek pangajian teh engko nadadan dakwah. Tapi ayah panggung, ayah gitar, ayah bedu, ayah gitar, ayah kenang keur bae. Da kabeh oge make justru supaya umur urang sunat teu boga miskin kreativitas. Kang Didi teh ieu tiandang urulingan teh lingkungan lain hayang jadi gubernur lain. Jadi gubernur teh jadi gubernur mah Kang Didi geus ngomong takdir Allah, izin Allah wa ta'iz man tasya wa tudin man tasya biadikal khair di tangan Allah. Kang geus kejadian mah rek tujuh gunung sagara apa ngahalangan masih dihalangan ku naon mah bisa. Jadi itu kejadian mah masih diubah mah jadi. Jadi catat ya bagaikan calon pemimpin. Losok gara raya ting, hayang jadi pemimpin dan nih, wah gaya. Hayang jadi pemimpin, ngebalaan tak balik goge di mana mana. Mawa kaos ka rakyat 5 tahun sekali, mau harga 5 ribu. Kadir kain ayah kene gambar Golkar nomor 2 kene. Kaya saneng gua bawa-bawa, mau orde baru ayah ayah kene. Hebat padek, leh panati cara ropet. Bener tak? Ya, subhanallah, dah bukan, bu. Bu. Jadi boga ayeuna kawasaan di Purwakarta geus ditanemkeun urang Sunda boga harga diri boga martabat. Dipraktekeun pembangunan dana sejahtera orang tua jompo disantuni setiap bulan. Kesehatan gratis tapi keun kanaon wae keneh panyakit diubaran ku pamarentah. Jadi RT digaji 1 juta sabulan, lurah 5 juta per bulan. Di Purwakarta. Amin. Alhamdulillah dibaheula di tahun 2008 kesehatan gratis. Purwakarta teu meunang budak mawa uang jajan, tapi kudu mawa bekal ti indungna ka sakola. Mawa bekal dahar, sanggup meunang nyeun indungna. Di sakola teu meunang aya jajanan, bersih sakola ulin ka ditu. Tapi budak istirahat gariung kabeh seuri-seuri dibere, nu leutik mere nu boga daging mere kana dahar pada dengbang. Teu boga daging mere kana boga daging, nu betulna sepeun uy abi nu teu sepeun asin, mere nu mawa asin kana teu kana sepeun asin tapi teu mawa asin. Kegiatan sosial itu kepekaan sosial teh lain didongengkeun, diseminarkeun, dijieun buku, dibagikeun beak ka proyekna. Tapi dipraktekeunna ka kehidupan sapopoe. Budak dahar bari inget ka indungna anu mang masakeunana. Inget ka indungna bersyukur. Kitu loba lah dongengkeuneun. Tapi ulinna ka ditu ulin, air mancurna pan kamari ningalina TV. Bener teu? Jadi teu kudu ka mana-mana jauh-jauh ka Makau, teu kudu jauh-jauh ka Singapura, teu kudu ka Dubai, ka ditu ka Purwakarta haruleuy. Diulah dongeng ngungkul tingali ka ditu. Danyakeun ka urang Purwakartana. Jati diri urang Sunda dijaga. Cekang Dedi mah tadi lain ngabangun tapi ngawangun. Ai ngabangun mah tuh isuk runtuh. Ngawangun wangunan mah ti jero. Ieu mah isimna ene jirimna. Tapi kan isimna kudu aya na bangunan. Mata ka jisim kuring, aya jirim aya isim. Ieu jirim di nu sausap rambut kahanan saya ibal dampal. Eka jirim tapi aya isiman. Dan jelema jirimna jangkung badak isimna goreng patut. Mah goreng patut. Oh isiman mah bangke disebutna. Ari isim di mana? Di jero. Mata tadi Kang Dedi kita tungkol ka ohang. Hanapeun susup laken can nu nyaho torekat geus ngarti. Nu can ngari torekat mah ngarti urang terangkeun kuing. Nah Kang Dedi mah kita tungkol ka susup laken can. Sabab cek Nabi at-taqwa hahuna, hahuna, hahuna. Takwa itu di sini, di sini, di sini. Menempatkan dua jari di bawah susup lah kiri Nabi isyaratna. Tah di dieu na qalbu maneh tah takwa teh di dinya. Iman teh di dinya. Ieu nama jirimna. Isim mah di dinya. Ari isim mah tara katenyo. Mata kana sok nyeunan isim. Terus dibungkus dipake make lemah kodas. Rek pake beber eta mah isin beber. Hayang bajeun sadar. Hanapeun susu dua ramo dicabak teh susu keneh teh cenah. Eta mah ngamai eta mah. Susuna geus ngamai. Abang di tukang komentar. Eta susuna geus ngamai, taekeun sadik set. Di situ kan saya diksek, lep! Oh, diserap tuh. Sehingga mana yang kurang bayong bong dia. Well, well, gelo ada se. Tapi tau, nah. Ih, gadang tuh yang kami minum. Ayo ngapain, ayo ngakawin. Untung emang karek cok noguntu. Baturan aing kawin susu, pesor ya, sah. Karacunan susu kada luar, sah. Wah, cokak.
untung ente mah sempat buntung. Kecicik aing keur ngaji, tong sok diganggu. Nah, haji susu. Bala locor ya aing keur ngaji aing sok poho sok diganggu ya. Teruskan, teruskan. Terus. Aya isi dibeung teu dibungkus make kain bodas. Terus dipake beber. Eta mah lain isi beber. Kamu ayah pantangan mah, iya kena disimpen upami papang. Wah, ayah isim kiih ditinggal kok. Justru isim anu sajati mah rek kiih, rek ngising, rek kapan awet, tong ditinggalkan. Bawa! Bisi mana ker kiih, poho ka ismillah. Poho ka gusti Allah, ke paeh na paeh tepa, paeh ker poho ka Allah. Supa paeh tepa ka Allah, ta isim na ditene na lain dina kertas, lain dibengket di make lawan bodas, tapi tene na ta isim na hate mana. Ya krok bismi, satu isim. Isim apa? Ism robik. Dan di dia tuh kata kohang kita tungkul, eh kohang tungkul, kohang mata di bikin wayang kabeh langsung tanggul tungkul, kan harapan susu lah kenca tak, kau nggak tahu teh? Mik diketrokan tuh benar. Tapi kuno kui ngetrokan mik dapat di dia, tadi dia, tadi dia, sabar cek nabi di dinya tempatnya, detak jantung, hirup jamatnya ditangkukan ke detak jantung. Masing jelema dioperasi, kemudian pingsan di infus atau di bius, tapi masih kena detak jantung tetap hirup karena geletuk ke rumah sakit Sumedang. Ngecepat di ICU teh. Hah? Pangeran dipecek naon? Detak jantung. Aya sorana geringnya titit. Berarti banget kuna sadari. Titit. Oh, ben ibu-ibu, goreng sangka. Ganti. Tutut. Loh, sare, ngeunah titit apa ngeunah tutut? Ngeunah titit. Cicing senangnya ibu-ibu. Ibu ngeunah titit apa ngeunah tutut? Oh, titit, tutut pasti. Kasih apa lu dengar aing mah? Uing mah dalek nyat orang. Bupati, Pak Eka, abdi mah keur nyaritakeun alat pendeteksi jantung. Da uing mah mun asup ka ICU tara pernah ngadenge beca. Titit. Jelema ngajepang, ngajeluk, ngajepat 3 bulan. Aya kene titit. Paeh cai. Oh, jadi lamun jelema ngajepat 3 bulan asal aya tititan hirup. Titit sama hirup kene sabab tititan. Maksudna jantungna bentetak kene tuh ka dokter tuh ditanyakeun bener teu dong? Titit. Eta tanda hirup kene. Ujug-ujug. Panjang. Eta naon ngaranna? Naon? Eta maling koma nu tadi mah koma emang koyol. Bener teh? Nah, makanya setiap detak jantung supaya hirup teusian ismuzat, mata kieu mimitian ge ngawi oge, mimitian ge panggung oge make bismillah. Bismillah. Ngawitan manggung. Aja supaya ieu teh dieusian kabeh. Supaya kenangna make ismu Allah. Kita da make ismu Allah. Rusakku sebagian jelema lo berkesenian. Ah, itu. Padahal mau tebake seni, naon-naon ge teu ngeuna, adan teu make seni teu ngeuna. Sok, ya salah. Ya salah. Kalah pala doi, kalah. Mana teu ngeuna? Coba mengadan kelut. Ke sini malah. Adan Mekah. Adan Sedang Selatan kumaha? Paek. Adan mana teh Bandar Ujug? Sedang Selatan. Aki-aki nu ka masjidna. Omong cepet ge ocinta subuh. Aki urang mah kan subuh wis ka beurang. Adan Allah Akbar. Oh, bapak adan make ngeuna, make seni bener teh? Tapi seni ge tong kaleuwihan, kaleuwihan lagi goreng, kena adan make seni ganti ku lagu si Malakama. Ala salah. Teu meunang sok. Jadi kuting ieu rek balikeun seni supaya boga darajat deui. Bisa megang beba ka juru bayi. Ah, bener aya lagu seni, Kang Mat. Seni adalah bahasa. Bersatu antar bangsa, bersatu antar bangsa. Seni indah dan mulia.
Eta mah segala bisanya. Nyanyi bisa. Jadi kori bisa. Alhamdulillah. Ngabodor alus. Torekat hebat. Memang temen ngonang sabaraha kumaha? 20 teh murah. Tapi itu mulai bisa dengar pian. Masuk nebut jujur mah. Ngonang nyanyi 25. 25. Kori 10 juta. Pelawak 15. 15. 50. Tambah mubalikna. Mubalikna 20. Ya 70. 70. 20. Murah. Murah. Ah, dengeng konsep. Iya. Mahal. Oh, Pak Cucu mah dari ngaji atuh nyanyi kan beda yang enggak halus sorana daripada mana sora goreng ngomongna ngeuweuh. Kitu ye. Nya heuh mah nang sok aya tuh kitu ka urang, baheula ku paing diantep kene delawan bae. Oh, iya teh bae. Oh, Cucu mah ngaji nyanyi sok atuh mana nurut aku bisa teh. Jadi ayo bayu sia teh bayu-bayu. Urusanna noh ngaji mah ngaji bae si Habib Rizki. Atuh si Habib Rizki kudu aya, si Kak Agim kudu aya. Bener teh? Nu si Kak Ustaz Yusuf Mansur kudu aya, nu si Kak Arif Nikalang kudu aya, nu si aing kudu aya. Aya deui kudu si Kak Ustaz Ustaz TV. Oh, si Kak eta si Kak Ustaz Maulana kudu aya jamaah. Oh, jamaah. Alhamdulillah. Halus. Mun si Kak kudu aya. Ya, kabeh ge halus. Aing mau goreng sama mau goreng, mah nu sok ngagoreng batur eta jamaah goreng. Karya teh gableg nitik rajin sia sampah mah. Aing. Aing dilawan ku aing. Bodoh jujur mah lain ngaji seserian. Salat uing mah tadi can karuhan dianggap ibadah. Da karek salat awak ka wukul hatena ka mana meni. Salat can tungkul jeung kang gadi mulia di mah. Salat mah sakada nu tiga sila ohang tadi nya pertikeunana. Ongko sila erek ngawi tapi batur keprok mil keprok. Salat gegeran kene karek salat peragaan acan salat perasaan. Salat peragaan teh salat ngaungkeut-ungkeutana sajadah wukul hatena ka mana meni eta salat peragaan. Nuca Quran alladzina hum an salatihim sahun esensi salatna jadi langit. Dunia Quran surat al-mumina alladzina hum ala salawatihim yu'afidun salawatihim ay salawatihim maling salat lahiriah salawat mah jadi jama nah nantina salat mu'adda mu'ana salat mu'abad naon tak iya salat nu bener mah salat syariat na lempeng rukus sujudna salat torekat na kudu terus masing awak nantina saja dah hati kamana menit dianggap nalin salat helai. Nah sholat kuih mah karek sholat gitu. Buat yang karek sholat ngebungkan kewajiban. Sungannya ngebungkan uang sumedang pentingnya jadi kehadehan. Amin. Lumayan tuh di ohang tadi ngebungkan. Nata kuih mah luar biasa Allah nyiptakan ohang. Luar biasa. Makanya syukuran ohang karena banget. Masih batur nyebut goreng ka urang nyebut penek. Alhamdulillah. Penek-penek sote awak. Nata etam apa panjang ayo. Napas nak. Oh, napas nak diurut ayo nomor. Jadi panjang. Ini rahasia uing yang caruin. Lain napas, nangis diurut. Nangis diurut, jadi mungkin. Jadi mungkin panjang. Jadi syukur ohang di pasianku Allah. Sampurna mun ohang kasep cantang tuh pahit. Jadi kumah olilun tuh abdi syukrahu khairu minkatin atu tikungan urat. Masuk tara syukuran. Salaki mau abdi 10 ribu, amek-amekannya 10 ribu atau cukup anak naon. Aduh enggak bilang cukup sah Allah. Nabat bilaan Allah. Kalau kurang bela iman nareyot, jaba kumilik barolong, jaba belum golodong nareyot. Tamu abdi 10 ribu, anaknya sagenep-genep bungah we. Cukup jarak jang sabab tawakal ke Allah. Ikhtiar geus dilakukeun hasil kumaha tawakal. Cium leungeun salaki, pok ngomong, nuhun bapak tos ikhtiar maksimal. Ini tisuk jedur, kaberang jedar, kasar jedar, kapeting jedor. Abdi mangas ngaduakeun jeung barulak bawa duit ke 10 ribu. Alhamdulillah, iya bener berkahna. Ngadu awes sing berkah ke Allah. Pak Rizki mah yang berkah. Allahumma inna nas'aluka salamatan wa afiatan wa ziyadatan wa barokatan. Ilmu hayang nama rezeki hayang berkah. Cekang teh ditagi berkah teh seutik pahi loba nyesa. Ima tohaga mobil Toyota, HP Nokia, TV Toshiba, anak korban narkoba. Salaki kau udah di budak SMA. Bari dibawa ka imahna, masea. Ngomong ka sapa majikanna mah nu anyar. Pamajikanna protes, bapak mah kawin mah ke bebeja deui.
hari mama kan kawin mami ibadah nya kudu bebeja karya. Bisa ngajawabna teh apologina teh bisa tah ceramah beuli geulis eta namahnya atuh ceurik bari nyanyi cantik memang kalau di jalan yang benar selamatkanlah ia. Udah pemajikan si toyib. Kalau di jalan yang salah sing berkah itu awe nu gableg iman mah benar mulai amuk-amukan ka si Ahok nyarekan si Ahok ngahina Quran si Ahok mah ngahinakeun Quran kafir tetep percaya ka Quranna nu paur pamaneh ge nu ngaku wa robbi billahi wa bil islami wa bi muhammadin nabiyau wa bil qurani imama ridho gusti jadi pangeran abdi ridho nabi muhammad jadi rasul abdi ridho islam agama abdi ridho qur'an mimpin abdi cingnya jelaman oleh puan hempak merbiasa sabar hulu nuhayinuk nadi pimpin qur'an sok ngaku sorangan cekuran tetong ada har barang riba nu dilipet gandakan minyam 100 ribu bayarnya 200 ribu kelat sepoin sama hati bungana tinggal di tatangga beli kulkas dua pintu mana hayang teboga duit nyijem ke kosipa kenapa berjanji saya berjanji kalau saya sarari ayah di dia ya ayah mana tante barang riba dilipat gandakan kunan tuh saya dihakan cenah mimpin di kunan hayang mimpin dipimpin kukunan gini ya tak dihubung kita dipimpin kukunan si Ahok dihina isya tukang ngahinakan kunan betul. Bae ngomong kieu batur mah da ka si Ahok wae. Aing mah ka umat. Nyanyi aku positif. Si Ahok mah ngahina kulit kafir. Paduli aing mah kana sidang. Mudah-mudahan putusan sidang teh berpihak ka umat Islam. Amin. Amin. Kalau ada mikir langsung pedang, bawa urang masuk ngahinakeun Quran. Cek Quran tong ngalebok barang riba dihakan. Cek Allah ada harta kudu nu halal, kudu min thayyibat marulak ngaku halal thayyibah. Cincin kulit, cincin daging. Nu nyimit kulit jelema pegang, nu nyimit daging jelema lintu. Eta dina daging mana aya barang haram teu? Eta dina kulit mana aya barang haram teu? Bobo aya barang syubhat kadahakan keneh. Bobo aya barang haram didahar keneh. Berarti sa anu sok ngahinakeun Quran. Maneh. Kurang cicing sia. Gua mah saheuh. Cicing aing keur serius teh. Subhanallah. Ngeri ya. Makanya bener cekang Dedi tadi. Ulah sok tutunjuk ting ka batur di sigirina poho kana sok diri sorang. Bener teu? Hai kasalahan batur mun nya ho jauh oge. Nah, ari kasalahan urang pararo. Deng apa? Kau suka membukakan aib sesama. Urusan lo ingin dengar jam dinya ribu. Cek Quran teh, hei awewe, tutup orang, tutup orang, tutup orang, lalaki, tutup orang, orang lalaki jeung awewe beda. Hei awewe, tutup orang, cing, maka jilbab dia diajar introspeksinya.
diajar. Jujur oke okay, sawah, jujur oke sudah sempurna. Apaan cek dari mulia dikit tadi gitu. Gak mana ngaku bener. Namun diantara mu hal diri ditanya lu rebuan. Satu pangkabana goreng patut diharapkan Allah. Tak uin lu ngacung pangkalana. Malah erat jujur. Lupan gelo tak harapkan Allah. Lupan ngalangan aturan Allah. Sah jujur. Satu pang goblok tak harapkan Allah. Puncak bandung jelma kasar. Jujur. Lupan gelo na sah jujur. Lupan gelo na teh. Jujur. Pengobloknya sah. Jujur. Aku asing tarik. Gampang ngamuk seri aing mah. Bapak jujur, abis itu baru terimut jujur, nah siun ngamak, tak mau ngamak. Jujur digelok-gelok kurang seberang, seri, Pak Bupati. Nama seri, tak ngamak. Nah, jeng kudu ngamak segala, ibarat ibu keluar timah, papa ini jeng nugelok. Nugelok itu tunjuk ke mana, mana gelok, mana edan, mana sinting, ibu amak tak nugelok. Nah, tak amak. Seru aja gitu. Kudu amak digelok-gelok kurang seberang, ibarat digelok-gelok kudu. Tak, ngararaku, abun. Guru uing apa ngerasa abah? Disuruh abah anu, abah gaos ya nak? Disuruh di ditu disini rasa? Abah, abis lepat. Cuma jawabannya guru kuring, say! Jalan mah ngaku lepat ke bupati, say! Kuring tak nanya, nah hanya ngaku soba salah bet say, apaan ayah nama ngangkan? Eh tanu say, kemarin mapan rajin yang kesalahan, tanah dek ngaku. Jadi meningkatnya diajar ngaku lepat, salah ya lupa daripada diajar ngaku lepat bener. Lamun jelema ngaku lomba bener sok salah. Lamun jelema lamun ngaku salah sok bener. Matak mending diajar tuba, mending diajar menyesal. Berbahagia orang yang suka apa? Suka mengetahui dan suka tenggelam dalam kesalahannya. Gitu, coda cenining cetipin cimah cai. Cepi. Ketang kasalaki, nyen kahadean we cek pada bibi apa? Nyen we kahadean. Hayang kahadean teh ohang, mending tadi kawayang ohang. Tadi mau yang ohang jadi wayang Raden Oh, Raden Ohang kan jasa smita nu burut teh. Semprot tangi pun ohang kan jasa smita lempang ka hareup bari acer-acer. Kunaon acer-acer kan burut kan. Penghapura kata. Buah. Tak lagi. Tengok, Bajun cina elektrik. Bajun, tapi ayah tadi lucu di Bajun. Lamun anu boga isi, lamun misi, isina tu dituna. Sabab ayah tulisan Quranan. Kabayang, jelema nu apal Quran, lamun isi otakna perlu dicabut. Oleh itu, ini lamun gitu, mun kitu aturanna. Cabut lah otak nama, gini dia nak pinuh ke kalimah Allah. Kalimah Quran. Intinya isim lu benar mah, isim lu benar mah, dia. Nah iya mah isim dia mah, dah menang dia ngelengitkan. Kemising kan maka iya. Bisa ngabar rosot waduh. Tak apa jujur lah, mun kemising dikir menang te. Kudu lain menang. Kemising wajib dikir. Kerdahar wajib dikir. Kermimpi jadi bupati wajib dikir. Kerja lawatan dewan wajib dikir. Kerkii wajib dikir. Pokoknya kengising lah, ilah Allah. Dalai dikir jahat. Dikir bibir, mata menang. Boro-boro dikir bibir, lo ilah Allah. Doa naga di dadan di luaran panto WC. Allahumma ini a'udzubika minal khubuti wal khaba'ir. Kes, begitu asup ke WC, dadan baca nama di luar. Bibirnya jempe. Tapi dikir mah kudu tetep dikir mana? Batak dikir kudu kawin, kudu boga dikir lu tek adanya sorak. Nah, karena dikir kopi, di mana aya nak? Di jero kol buta. Tiap detak jatuh, teh dikiran, teh dikir kopi. Masing enak keur ngising bibir nama eureut ieu nama hirup. Ieu nama hirup. Mana sok teh kaluar kokotorna? Kaluar dieu teh kaluar da ieu mah aya tetep cantik. Mun tamana mah kieu keur ngising, subhanallah. Itu bahasa Alhamdulillah. Kusiali Allah. Barokah. Bagiannya kur barokah dikir kofi talkin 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 kabeh. Mucan boga talkin berarti can boga dikir eta. Oh, Pak Jujun. Oh, can kudu ditalkin. Iya, talkin tong dianggap perkara gampang. Talkin teh ya ibarat dua. Dua, aya dua bibit tangkal. Dua nana syajarah thayyibah. Dua nana tangkal alus, PUTW, varietas unggul tahan wereng. Nga nu hiji mah digolerkeun, nu hiji ditancepkeun. Kira-kira nu jadi ditancepkeun apa nu digolerkeun? Jawab, nu ditancepkeun nu digolerkeun? Tancepkeun. Ngalkinkeun, teh teh ngasekan kolbu kula ilaha. Allah. Iraha ayeuna, tong ngadaguan ngajepat rek pae. Rek pae karekeun kuran ustad. Mane mah inget ka ustad teh mun aya nu pae. Loba duit pantara datang ka ustad, bener teu? Mulai merek baik karena orang usah bong nol kinkun harewasan harita
bakal tepi cantang tuh karek susudanan. Tapi salah gitu teh salah tuluykeun karek susudanan. Hirupkeun hate ti ayana tancepan ka syajaratin thayyibatin asluha thabitun wa far'uha fis sama. Kalimat thayyibah teh ditancepkeun, diasakeun. Bini nang ngasak, tangkalna nanyung sabab naon? Sabab mun teu diasakeun mah jadi teneun. Ditalkin. Ieu mah taklim, ieu mah lain talkin. Aya taklim teh ngaji. Aya taklim, aya talkin. Aya taklim teh ngasupkeun ilmu. Tempatna ngaranna majelis taklim.